Allahumma salli ala nabi rahasim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu bapak sadayana sampai kita perlu syukur salib kita mangkobah atau mualpas dapat diroge kanjeng nabi antos dimaksud urang mah can dimaksud urang mah pasti mualpas dinaros Syekh Abdul Qadir oge nepi ka munajat 40 dinten di payun akina hoyong penak sareng kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngangkan anjeunanana Dunubi kamau jilbari balhiya aksaru Kamis lilji bali sami balhiya akbaru Arido sasim abdi ibarat putah laut Ibarat gunung luhur malihan langkung agung Eta teh kata waduan Kata waduan tuan Syekh Abdul Kangjeng Syekh mah upah meninggal sepuh midama dosa dareta mah dosa sote geus panjang umurna geus seueur tobatna upami ninggal kasahanapeun da si eta mah dosa sote pasti panjang keneh waktu tobatna ya sanes eta teh akhlakna tuan Syekh Abdul Qadir ajaib urang mah kakara diajar dikir pemajikan teu bingung dikir ge teu digeuleuh urang nya tapi mah bingung pemajikan teh sih ajak mana kita bari mah nya ge kakara ge diajar sapa tah ibu bapak sadaya urang diajar dikir teh utamina dikir hobi eta teh keur munajat ka Allah. Matakoni dibahasakeun ku pribados urang oge teu beda saperti wakil talqin. Ari pangaresa Bapa Bahramat sareng Bapa Aep mah bisa dibikeun ka batur. Ai urang mah lain keur batur keur diri. Nalkinan naon, nalkinan dosa urang. Da dosa teh seperti budak laut, malah lampung seueur. Di ibarat gunung numpang leuwih masih kene sahanapeun dosa urang. Tuan Syekh. Jadi jalma anu diajar dikir mah beukita mah dikir teh tamah asa pangagungna dosa. Tamah dikir teh tamah pangbodohna. Tamah dikir teh tamah pangedulna. Kunaon sababna? Sabab ninggal dosa luhur urang. Silsilah, silsilah, silsilah. Itu bentana mah. Tambah dikir teh tambah kurang amal teh. Tambah dikir tambah kurang mahabbah. Tambah dikir tambah sagala-galana. Lain di aku sane. Tak nuhun apa-apa tekan tua. Bahwa memanaki dikdekil, Pak. Ya, sanes. Tuh, Pak. Sekarang api tahun 2000 terame manaki banjar, ge. Tuh, terame. Ayo, alhamdulillah, aya kemajuan. Ya, sanes. Ulah nyebutkan, oh, kemajuan. Tore kok diurat di bahwa tahun 2000 api gabung ke di pamarin sate bahaya oni. Bu, ayo, pesatna, kabina-bina. Alhamdulillah. Bilah, itu apa menyehel? Jika lampungan lagi air mah liur, abdi oge pak. Kadang-kadang sawungi kang kadiu, cintiu kadiu ribu mungkin awak tilu, makai kita emun empat kali mau pancer cerah ini kabe. Jadi aku tuh bisa abah gitu ya sayang gitu. Ya Allah ya karim. Urang
teh teu benten saperti wakin ngalain laki abab nakinan nu aya di badan urang. Terutama nakinan rasa kan. Asa kita ni rasa urang terhopi. Terus dirasakeun. Nepi ka mana rasa urang? Nah rasa saitonya rasa nak rasa nafsania kai urang. Mulihwa dosa maka dosa panon gigis teka syukuran bah. Loba dosa nak tini mas panotir urang karena saya pelak kabar tu urang masih kena sepolotos sesari. Pikir tiba lotem kita di jumanyun kasalaki salaki kepada mu sekana kabojonya tawakan. Eta mana? Malah dibandingkan sarang kapukur candike muat jauh berbeda terus mikir mah karaos misalnya karaos alhamdulillah alam terpikirkan kunaon tos katalkinan ku urang dina waktu dikir nalkinan soca baheula masok tumpah tempo ayeuna mah tungkul tararurat rere karena batur tarlomba kayang kok geus buratanana. Bis bagianan, nah dari itu mampu apa nggak boleh ngarepin saya? Cek apa boleh ngarepin apa lah kuningnya buat si Eta diberi benghar bakal korek. Si Eta diberi bahasa manaki, pagi ini apa benghar? Teren manaki, nyapa? Eh kaya nunggu pagi nak kaki, kehola menang capek aja di tengah tiba bola Eta kebodor. Ketua langan jen boneka itu leset bisa diwara jen makil pada dek enak dek untuk ayah modal kita eksa bisa mana kita mana surah bagaimana mau ngatek atama tanpa dun alhamdulillah kan weh penting mati yuna pake mana kita nunggu mau lupa ustad iya alhamdulillah watasimu surah bagi kebersamaan lu bangangan mau hati-hati aku nyalirah. Mua biasa, alhamdulillah, pesat banjar. Malah banjar sari macam abah ge, lah terus kehariwang tau orang banjar sari mah. Dasar terang abdi ge, nah Pak Yunus di bawah lagi dasarnya. Sebelum apa tukang ngaji Quran itu di Pak Joni itu bagel apa? Pak Yunus teh nu jomba awas teh. Macam ceh, alhamdulillah, si bapak panjang yuswa urang sadaya, alhamdulillah. Urang ge wakil talkin ngan sadirieun pah. Lain kamu mama tabakur kamu diri urang, mata tengah wengi jumplang jempling teh, sabada urang ngalaksanakeun witir, anu tilu sok pilihnya dikir, sintara sapoekna penting si jadi panggitanan mamur peding. Tarulah sieun, gogodana sok aya, keun ngeunah dikir eta awi dikuprak-kuprak. Itu si iblis temung deket pak itu kuat itu ayah udah kira ya tapi ucap tapi kagak deket pak bujur pun boyona ayahnya boyona buat desio dan akan sudah udah pindah kau ke mak kagak deket bujur pemajikan pemajikan nggak boleh terus juga dikir nih halo ya karyu kalau seorang pak di urang teh urukan teh seur otak urukan emutan ieu teh hulukaneun urang soca hulukaneun cepil hulukaneun kula ilaha illallah tah tugas ku abah nyebarkeun talkin mah aya bagianna urang oge sami ngan sadirieun keur mamatahan nu aya dina wujud urang salah nikmatna torekoh aduh. Mun ditalaah dosa teh leuwih seperti budak sagara. Tambah mikir, tambah rasa seueur dosa. Sabab mun tadi ceuk rasa kieu mah asa alus ditalaah ku supi ka jero mah kurang keneh, Pak. Sabab ninggalna ka mursyid. Terang mursyid. Wa huwa al-maktub mursyid, mangga tuju nyaeta Gusti. Kunaon apa disebut mursyid? Hiji ayah nau dilepet apa? Ayah nau dilepet apa? Lamun urang kuninga ayah nau dilepet abah berarti mun urang nutup abah nutup saha? Pantes aku jaman nutup abah 70 rohmat 70 panampura. Lamun jaman sobasan abah pantes rom
potong sakabeh dosana. Pantes aku sanajan urang neuteup apah pepenak oge sing teu diucapkeun ka hayang pangabutuh kula baga tos terangeun sing teu disuwunkeun oge sabab jago goib opae di. Yakin teu mah? Jadi itu kudu polwak komentar itu apa? Sok cari pe tetep prale pamuda abah teh. Nah akhlak saja manu neuteup jami anu tos mursi, anu tos suci, anu pintar. Mursi teh pintar sih nama. Pintar tu pintar. Ya, pintar teh ayat talingna. Japa pintar? Lain apa? Itu lu dijerokan anu pintar. Mata bina torekomah, tong kaget. Amana masa mikir. Kadang-kadang mau balik surahannya beda-beda. Tengok dulu pak, komen pak. Sabab naon, amana ye, sarua. Ngan padamelan jeung rasa geunana. Kumaha masih? Masih. Moal tiasa tanpa dianteukeun ku apa. Mata kaya dami maida tegak, torekoh tekak karma ibaktil asma. Nyanyinya moal bisa maripat pidat tanpa maripat bil asma, moal bisa maripat bisipat tanpa maripat bisipat tapi asma, maripat bil asma heula mahabah ka Allah pungunyapkeun jenenganana anjeunanana supaya karasa wujudna, supaya karasa makna, supaya karaos basorna, supaya karaos kodrat irodatna, supaya kalos bako idamna di mana dina awat urang. Aku dah mengarahi talam abi uni geus bahas. Da wujud urang mali wujud nu ieu. Nu sabaraha wujud mah nyata roh mah awet. Roh mah teu rusak. Roh teh nu nguping, roh teh anu ngucap, roh teh anu ninggal. Da teu aya roh anu mah bisa ninggal. Nyai nya cing, ayah arwah bisa diganti. Berarti nuningatnya lain cepil pasal cair. Nunguping sana cepilnya macam unceli. Nunguping, nuningat, mengucap nyata arah. Alhamdulillah, dia sikir isu dakna karena arah mata pantas panona segitu. Hatena segit, rasa na kuat. Timbulna mata tetap terhiji jalma bakal karasa kudirina karasa sifatna Allah ayah dina awat kurang. Sares kurang bicara ku abah tina makum asma kana makum sifat. Tina makum sifat bakal naik kana makum bil af'al. Sadayana pada melan sanesnya urang bakal karos eta teh karasa tampak kagung Gusti sabab Allah rek ngabuktikeun kaagungan anjeunna teh Allah nyiptakeun manusia supaya kapenak tampak damelna Gusti Allah unikir beuki jero tuan seh lain tamah rasa boga tamah sae ama tamah rasa agung dosa dugi ka dosa Allah batang budak sagara malah diibaratkeun jeung gunung Himalaya duhur keneh dosana. Ayo orang kemana? Bekana, bekindah, bekitunggul. Alhamdulillah. Tah, nikmat bang torekoh, pak. Nuh, bahagia bang kemana? Tah, saranya ngakuna torekoh, bapak. Memeh torekoh, mana? Apa kau nama? Ayo tas torekoh, ma, ya Allah. Ya, timbul me karawas. Numin terken. Gusti? Aya naon di lebet apa? Ah. Nuna benghargeun Gusti kulantara kurang tos ikatan maka tong diaku sadayana kawetan kakulun kakidul kakalir ulah nyebut sampe contoh parah ngadongin salir abi diterjemah sobah kabah. Sobah kabah teh ada kasumbingan atuh jadi yos bebet geus jadi hadikeun babah sakitu di popehan ieu tah dibebaskeun popehan geus dihadikeun babah peun ngahuleng we pamireh
Tos beres, abah nyari mas. Sing kamana nu penting mah ikhlas. Nah, aya lupa ka dapur, telepon. Kang, dinten enjing kudu ka mana ka Sidapul? Eta kan Sidapul paling deket. Pitarin bisa tengah lima kali itu dongkap setengah nanya terus jalan gitu. Eta sadar-sadar, oh iyo kasauran guru teh nu acan kadampal ku murid teh guru mah tos terang. Mata terbiasa di hoyong, hoyong ke abdi mah kamana ku abah kan itu lain eta nu mitah. Ku abah ngertegen karena eta mana piwarang kan itu polos sehatna, jagjagna, salamatna. Alhamdulillah. Aroma mah kitu mah. Dini mati bae kajeun wengi ah pokona mah ulah sieun. Sabab keur dilempangkeun. Ka mana menuju dileum? Dicicikeun banyak cicing mah. Sabab urang teu siap nulungi. Jadi tong nutulkeun di loba kahayang pikiran. Ditalkin ku urang rasa eta teh. Rasa ieu teh leuk bebas deuleuh. Kaikeun mun sipolot mah. Alhamdulillah. Nah, salir jadi urang teh sarua. Kitu. Urang ge kudu nalkin diri pribadi masing-masing an aibatul mah tos bagian keur ngalemparkeun ka nu sanes. Alhamdulillah. Urang oge sami memeh ka batur keur urang we ngeteu. Pepatahan ditul ulah ku batur teu ngeunah di pepatah batur pepatah. Nyesenes, anger sok bedal sila. Nyesok bedal sila. Sok bedal sila anger. Usur aja. Untuk kuat, terkuat, pun kuat, kuat. Alhamdulillah, sakit tuh. Mudah-mudahan kalau karomah barokah Bu Agung.